Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna nyaritakeun ngeunah masakan santri mah di Ciduhan Bidadari. Yeuh urang simak bareng-bareng. Pohara eta pokokna mah hese nyaritakeun konsep masak sate tapi ngeunah ka pohara. Kunaon eta? Surah almarhum Abah nu mantak ngeunah lantaran di Ciduhan Bidadari. Ye, siapa tuh percaya kan? Wah, tuh Ciduhan Bidadari. Oh, Masya Allah. Nah, lamun itu betul, lamun di luar santri masak misalnya warteg sama teh mah di Kilihan Jurig. Beda. Pada masakan santri mah di mana bae geuna? Ieu mah masak set, aduh aya ge lauk asin, aju eueuh minyak eueuh ditenden di luhur sangu. Plak tutupan geus 10 menit angkat, deuk asak deuk atah. Dahar. Ngeunah bae. Ngan paling emeng ge euy atah. Cek emeng atah euy. Kalau ba omong sia ka ditu nyinggir. Iya, batak Imam Jalaluddin, Imam Jalalain di dia tak langsung baik. Ahidil kufar bisayf wal munafikin bil lisan wal hujjah. Asak tegaran. Tah hayang boga tafsiran kos kitu teh kudu dibongkar. Masya Allah, lu mantak ngaji teh 5 tahun. Saya ngaji seberapa tahun? 5 tahun. Dah, kakarak bisa masak. Asal masak kata sakieu tah kapangi bade pujemon sakieu kada lagu jahe naon sakieu tuh pajar nyolok pan sakieu padahal mah masak teh caina sakieu jahe makan husnuzon nya sok macem-macem. Nah anjing seberapa tahun sama santri? 10 tahun can percaya 10 tahun can percaya jadi santri. Encan dihitungkan kurang Jamil ngejurumnya ngeje sarap. Atuh dia ngasal ditangkang ngelel na yo sia. Tah itu kan kaitu gorak naik wari ngaji imriti ngaji jurumnya ngaji non gitu ngaranna ngaji imriti kemudian yakulu naik ke alfiah johar maknum. Oh naik ke sulam naik ke ukudul juman naik ke samsiah naik ke usul fikih jamu mal ka uji 10 tahun. Entak lawan ngaji sebarang sia masantren 10 tahun. Palingnya masak tenggerak. Masak tenggerak bisa letikeun. Eta. Maksudna naon? Bawa ngaji. Jadi datang ka jeung sasak. Letik we komporna set eta. Ngaji 2 jam, datang ka asak tenggerak. Jago itu santri itu beh mentak balik pondok teh nyen warteg nya jago masak santri pasakan santri nu mana nu teu ngeunah pasakan santri nu mana nu teu ngeunah ngasak jengkol jadi nikmat biasa santri mah masak goreng gareng gungsang gaseng jangan ngeunah bae santri mah padahal mah bumbuna sajadi-jadina. Ye, atuh masak. Emang aya nu bener santri masak tilok aya. Masak asem manya di konengan. Santri eta kos kitu. Ah, geus pokok dibere daging tah, dibere daging. Misalna korban, teu puguh masakna. Masak semur lain, jahe lain, masak. Ah, geus puguh padang lain. Nyana mah asal asak diuyahan. Pokona ente minu dahar jeung santri kaget. Ini konsep masak dari mana? Tapi tidak nyambal tepuguh tuh naon da geus bucok kadinya geus pokona sambal teh pasti santri mah tah bawang cet cabe cet telan cet karasi trek kadinya naon deui atuh kadieu aya salap di kadinya teh koncom ye ieu si sambal ala ulah disebut sambal naon tapi geunahna luar biasa pohara eta pokoknya mah hese nyaritakeun konsep masak sate tapi ngeunah ka pohara.
kunaon eta surah almarhum abah nu mantak ngeunah lantaran diciduhan bidadari. Coba percaya kan? Wah, atuh cidu bidadari. Oh, masyaallah. Nah, lamun itu betul, lamun di luar santri masak misalnya warteg teh mah dikilihan jurig. Beda. Pada masakan santri mah di mana bae geuna? Eueuh ieu mah masak set, aduh aya ge lauk asin, aju eueuh minyak eueuh ditenden di luhur sangu. Plak tutupan geus 10 menit angkat, deuk asak deuk atah. Dahar. Ngeunah bae. Ngan paling emeng ge euy atah. Cek emeng atah euy. Kalau ba omong sia ka ditu nyinggir. Santri. Masya Allah. Pokoknya nucan pernah mondok dan pernah mondok rugi. Tinyahon nikmat dahar. Sakitu bae ulah wakang ngaji heula nih. Ulah wakang ngaji nikmat dahar. Masya Allah lamun geus betah di pondok. Geus. Haju kulantaran ngeunah atuh masak bae. Subuh kiai ka masjid nyana ngisikan. Sialnya satu santri. Ngisikan kocek. Aduh maksudnya mah yang balik subuh meureun nyarap gitu. Gitu ge jam 10 masak deui. Nyana keneh ke jam 2 masak deui. Nyana keneh menjelang maghrib masak deui. Masya Allah penting masak deui bae. Mantap kolot da isi sia teh beak mah dijual apa ya di dahar mah menjadi dijual. Jasa di imah ge tilok kitu-kitu teh mah aing endek atuh ngabiayaan. Masya Allah nikmat aja di pondok eta geus ese nyaritakeunana ngeunahna dahar di pondok teh kos kitu. Aya masalah tapi di pondok mah kos kitu disengserikeun. Ulah disengserikeun setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun geus teu bagi dahar. Puasa bae. Nu puasa mah. Kabelah ditu teh mikirnya aing kebal dan cek yang mondok jipan kieu bae geus aing mah mal dahar. Mal masak gitu. Saya mal masak mal dahar mah milu tapi. Tapi bener asal geus rada kolot eta nyantri mulai Senin Kemis dipaksa dititah Senin Kemis mal daek lain cari pesantren modern. Pesantren modern puasa Senin Kemis puasa dipaksa tak guru di pesantren modern mah. Tahajud berjamaah, duha berjamaah. Teu meunang digegereukeun biar nanti di rumahnya terbiasa. Kabeh dididik seperti itu. Didinya na bener sieun ka guru geus teu meunang poin dan lain sebagainya. Balik ka imah boro-boro tahajud jeung duha nu 5 waktu ke hantu. Pesantren modern geus katinggal urang. Ukula ka tajribah jekolot ka loba nu bebeja ka kula. Tapi pesantren kos kieu mah lalaworan. Lucale-cale alagaan atuh banyak pesantren ucing-ucingan naonan. Atuh kolot di ucing-ucingan. Ye, tapi diantepen bae orang terus ngaji deui kayak lalagaan 5 tahun kada terbentuk. Apa aya guru nu nitah Senin Kemis di pesantren-pesantren malah sadaekna. Geus bae teu jahos Senin Kemis ka beladina bikin sorangan tina ngaji. Oh, cek dibaca ku sorangan jina naonan dia aing maca bae dipelaksanakeun henteu cekna. Mulailah aing Senenan gitu teh mulai Senin ke Kemis datang ka Zohor doang tapi ka ditu nemen. Tapi geus gak bentuk lah. Mulai sholat naik berjamaah asal geus 5-6 tahun masih make sorban. Kadang-kadang salah kolor gitu. Tah gak bentuk jek mulai andi mantap kuliah digenggerekeun budak 1 tahun 2 itu budak ulin bae sabar tahun di dina 3 tahun antara 3 tahun mah tuh aja itu budak can punggung aja sabar tahun 5 biarin udah sabar tahun budak 10 tahun kalau ulin bae kaje dikira bener atuh. Tapi sadar sadar sorangan set. Nah, apakah titah hudang tipe teh dititahan ku kiai na? Moal aya
sa Indonesia nu ditahan udang di peting malah tapi nyana udang sorangan kayak kababatur ngobrol bae sia ajun ngobrol bae kurut nyana teh kamari mah nyana ge kos kitu ngobrol bae kabelah dia gandeng tahajud nyana kakara eta padahal tahajud nah ieu kesadaran kan kesadaran Masya Allah nanti cerita moal bisa ngabongkar masalah karak 10 tahun moal namun suar tahun pesantren 15 di mana di anu rada deres si ganda ieu aya takriran meboga ya budak bisa macan puguh tapi geus rada deres jadi aya masak bakal uji kurang ngaji anu sekian tahun ngaji anu 15 kan itu yes. Ayo pan ngaji kosita kolot ya kan jahidil kufar wal munafikin ieu teh amilna hiji tapi dua makmulna sedangkan berbeda hukum nah ieu kan hese nu kos kieu teh nantak Imam Jalaluddin bah langsung asak jahidil kufar bisae wal munafikin bil lisan wal hujah munafik mah lain kudu diperangan tapi kul lisan jeung hujah sebab munafik mah zahir nama iman batin nama henteu sedangkan kangjeng nahnu bizahir wala nahkumu bisarair tuh mentak cak usul fikih dak fahkum bizahir wala tahkum bisarair ucapan kangjeng nahnu nahkumu bizahir wala nahkumu bisarair beda itu mah hadis mari jadi kaidah tahkum bizahir wala tahkum bisarair ya urang lamun ngadenge tahkum bizahir wala tahkum eta usul Alhamdulillahirabbil alamin sakitu tina guru urang mudah-mudahan manfaat kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.